Piraku, iya teh naon marga lantaranana. Apan nagara Trajutisna teh dipasihkeun ayeuna teh nyatana kapunanak Suteja. Tah ari Gatotkaca malah ngucik-ngucik perbatasan benteng eta nagara. Majar teh jauh ribuan mil batas peringgenani ka bawah ka peringgenani. Tahina teh deuk digugat padahal da Suteja mah pamere. Pamere mitohana dibang warisan. Teu nyaho itu teu nyaho ieu. Mun arek oge ngadalag si Gatotkaca teh ka mitohana Suteja. Tapi mah malah jadi sasaran pun anak mantak Raka Batar mangestong mikir dua kali. Si Gatotkaca utamana paehan, dalamun pae si Gatotkaca masih arin mimah moal bisa. Dengekeun. Ieu urusan nagara. Ari nagara urusanana lain nu Suteja lain nu Gatotkaca. Nurahayat. Aina dar diperebutkan ku anjun sewang-sewangan. Ia hayang jadi raja, ia hayang jadi raja. Ia hayang jadi RT. Aina jadi rakyat, saha? Pertiwi, tibatan akang kudu nulungan anjun, kajun akang papisah jeung anjun. Balik. Daerah ada ya tuh ngabela anak-anak. Kan meh kaula mah tadi belaannya pamajikan mah. Aya urutna ngaranna popotongan. Tapi ya anak belaan salira aya anak mawuh urutna. Tapi kemana-mana ge juga salira anak salira darah salira. Tulung tulung. Balik Pertiwi. Pakai nukangan segala. Tesudin najis. Kudu ngabelaan pamajikan anu sarupa kitu. Kasep Suteja. Kumaha yeuna ieu kumaha? Nyangakeun we kakang jeung ibu bawe ras emutan saya uang sul we ibu malah nukangan kos nunggus eueuh duriat Raka Batara juga nunggus ponok pangharepan tulungan Raka Batara didieu keresna boga tekad sanajan sapoe sarebu kali menta ditulungan Pertiwi moal digugu sabab bakal ngadudombakeun bakal cul dulur cak baraya leungit tali kawaragian lamun dibelaan cek emutan keresen. Nanging ayah begawan jenenganana begawan Eka Cakra ari begawan Eka Cakra teh ramana Dewi Pertiwi maranan kresna mah mertua begawan Eka Cakra linuwih weruh saturuning winarah teraos putra na dihina tersangka kerana meninggir malungan barudak deksaha nunyaah kaincuna mun lain aki deksaha nunyaah kaanakna mun lain bapakna. Salaki ku salaki na nepi ka nukangan kitu kresna kawas nu teu butuh teu cara keur hayang ka anak kaula
tapi kabela-belaan. Pulang anting hujan, oh, hujan papayungan poik ooboran. Leueur kunang-kunangan. Kunang iteuk. Kunang iteuk sepuh. Sok kadengeng ngahariring di pipir ku aing sia Kresna. Majar teh cenah guguling nu diguguling. Dipake tilam ka eling. Kieu rasana nu kaempang. Kagembang. Kagembang. Kadenge sasok ngahariri rintis di pipir. Pipir bilik. Pan harita teh anak kaula teh misah kamar sa imah make bilik. Hayu datang Kresna teh sok gelis. Ingat wae balik geuli. Teu inget ka dinya sia Kresna. Ari urang bilikna teh barolong. Padahal Syai datang besok tara manjutna naon. Kuat inget, kuat bisa kresek-kresek aja. Sakali-kalina diintip muntel martabak sapotong. Eta ge sesa. Lain menang meuli eta mah sesa batur jigana dibawa. Keur hayang ka anak kaula teh geus tara memodal pisan padahal mah. Nya. Jelema kitu teh miyuni alok. Alok mun boga kahayang ka wewe teh kitu. Nya. Alok tukang rincik teh sarmi. Heeh. Oh, da dulurna atuh. Sanajan Kresna pinter wurus sadurunging winara dicokot apesna ku kaula. Kaula bakal asup kana raga anjeun dihalangan bener anjeun. Kaula anu bakal ngomong lain Kresna, yeuh Begawan Eka Cakra. Lajeng Begawan Eka Cakra lumebet kana jasad Kresna. Kresna kawas nu kueureup-eureup teu bisa ngomong malah teu eling. Nu nyarita teh iwat ti Begawan Eka Cakra lebet kana jasad. Kresna rui-rui teh tinggalianana ranyai. Lup-lap lus neles. Reup teu inget ka awal jeung ka akhir. Tos kitu mah ngalieuk ieu jasadna padahal dikadalikeun ku Eka Cakra. Elat. Gelis Pertiwi. Nah eta teh apan Kangjeng Rama itu nyalukan cicing heula. Cing ulah murah teuing kaset. Barage bakala balas dendam. Kudu tahan harga ulah heleh-heleh teuing darajat awewe teh. Da lalaki teh moal sarumangat lamun eueuh awewe mah. Dunia ini tidak berwarna tanpa. Ari geus jadina kieu sok dihina wae. Gelis Pertiwi. Pamajikan akang. Si Arimi si Gatot Gaca da moal salah si Arimi minta tulung ka salakina si Arya Bima. Moal salah. Si Bima diundang ka Ratu Tisna. Yeuh. Akang anu bakal maehan si Gatot Kaca, si Arimi, si Bima. Maehan sakeluarga eta mah. Ibu. Pokona golongan-golongan Yahudi mah paehan. Lah ieu teh leres nyarios kieu. Moal. Sono cina mah. Ada sono. Kita gening. Nu matak kudu minang pasar. Mantak boga bapa teh kudu nu kieu. Balik subuh teh gitu lah. Hahaha.
Tungguan di teraju tisna ula asup ka karaton. Salungkar saling kerewe di pasisianana neangan kontrakan sugan. Kontrak sementara mah deukeut ka cai we. Engke akang tas nepungan si Arimi sigatgata, akang nyimpang ka kontrakan. Untung hotelan mahal. Leres tepi lada maulan. Mangga atuh diantos ayeuna keneh pisan rek ka Batara ayeuna geulis anak-anak. Pipatinana Gatot Gaca ku kaula bakal ditempot cina ogan lopian cinanak kan mana ginggal laras cinanak kan iya mada ginggal laras Kanca, pipatieun si Gatot Kaca dina poe ieu teh kudu ku senjata linggar kancana. Ai senjata linggar kancana ayana di jagat Suralaya. Si jagat nata anu nyekelan. Moal aya anu dipercaya ku jagat nata iwal ti manusa gelar Batara. Ai manusa gelar Batara teh kaula. Padahal kurungna wungkul anu ngadalikeun mah kaula. Moal teu dipercaya si Jagatnata moal apaleun kajeroan kaula. Eyang Jagatnata sampuras. Teu kacarios di jalana ye Kresna dugi kap ayeuneun iya ngoti patik jagat natar rawuh kane kebayan ning dewa. Iya nge. Adalah. Adi guru. Raka Batara. Iya gening kas umpingan encura. Manusia gelar Batara. Masya kemangsan kan di astana Pancasila berdharma jadi bebeteng negara Pamuda sarang pamudi nu aya di perjuangan nu aya di perjuangan Gusti ngagandar ka urang Ula rek milang pasalah bisi menang hukum pola sabab geus jadi istilah nusa Ye Kresna parantos kaluar di lawang selapa tanggep. Parantos kenging widi di Batara Madepati Putra Salira. Kenwekang tada kitu ge aya perlu da itu perlu mah tara datang tara hanjat ka Suralaya. Leres ai kitu nama. Tos kauninga kapurayogyanana eta Kresna ku hidep. Numawi teu acan
mangga tugra aji bisi deuk mawa malah petaka moal Kang piraku manusia gelar Batara kumasihan uninga we akan mah nalengkar lipat ngelare kamalina laku temen aturan sakala jenugeran iji bangsa iji bahasa sarang seni budayana sangkan seni ngesnya budaya tinggal urang memulana sampurasun eyang heg diuk kresna nuhun diuk kresna eyang Batara hapunten heg linggi pemuda sareng pamudi nu aya di parajuangan pamoga sareng pamogi Gusti ngandara ka urang ragi sabalaga banyak diramakan sasesana pamugi ma pamugi Allah ngaganjar nyalametkeun urang Sukasari kasadayana pamugi ma pamugi Allah ngaganjar nyalametkeun sadayana tapak kue sinar surya Paturai owet owetan jamparin pegat talina seseredetan nukawin taya walina owet owetan deui manukun sisi rawa jejere wetan panutan ayanu boga petis kupa yang cetak si goreng ma si goreng ma jerume bongan bangkong, bongan bangkong kacai mimi umai tadi mandikan bongan bohong, bongan bohong, bongan bohong pas ini kunaon tadi
rasa aku nyoba kaya dari nada ku kasawara sabar bari jadi istia dari nada ku kasabara sabar bari jadi pada nonton ladia sami ajajar denera pinara lagang kaget kunera ningali han ningal kresna lumampah Bendara Kresna iya Kresna linggi teh nuhun eyang Linggih Kresna nuhun eyang ayana tumorojog tanpa laratan malah aya dua kaul tumorojog tanpa larapan ai laratan mah beja ai larapan mah pakaian Jadi datang tanpa beja bener, datang tanpa pakaian bener. Aya perlu naon kieu eyang? Putra panjenengan teh gaduh anak ti Pertiwi, malah di paparinan nagara ku mertuana. Ari ayeuna teh der. Malah dipentah ku Gatot Kaca majar teh cenah tapel wates ngaleuwihan ping gendani dugi ka pun anak teh disiksa malih pun bojo ge sami garareuneuh pamenteuna teu dumuk yuswana tah tiasa oge kaula teh mulangkeun wiwirang mulangkeun pati kaula teh langsung be deuk maehan Gatot Kaca daya depi patenana dina dinten ieu teh diwati senjata Linggar Kancana ai senjata eta aya di eyang punten bade nambut we sakedap ari nginjeumkeun mah kaula teh da puguh ka anjeun gelar Batara kakasih dewa ngan tenyaho dipake naon lamun aya kajadian kaula teh teu tanggung jawab tanggal waler putra panjenengan dina pait beureuna lara wirangna tah dugi ka pati putra panjenengan tanggal waler anu penting eyang mah masih keneh cawe senjata ieu Ieu senjata Linggar Kancana rata
pipatinana Gatot Kaca dina poe rampung dawuh tutas pangani ka Hamid moal lami ngadeus eyang bera. Cilaka, cilaka, cilaka. Kurwela, kurwela. Kulubana, kulubana, kulub caupang loba. Bahaya salira mikeun kana tapakaran. Bahaya. Moal teu paeh Gatot Kaca. Ana geus paeh Gatot Kaca kanyahoan ku Kakang Semar. Picilakaeun Kakang Semar handap ka jagat Suralaya. Moal jeung teu si anak-anakna si Cepot si Dawala si Gareng. Di mana geus dararatang anak Kakang Semar? Eueuh ajen. Kapara dewa aduh najang disok wae rayi abong kena eta gelar batara kakasih dewa derdeuk ninjem sanjata bari jeung leuk maehan jelema diwikeun ieu yeuh sok salah paham sok salah sok. Aduh, geus daratang anak Semar ka dieu. Eueuh ajen. Tah korsi marcupuna. Dipake gugulan tungan ku si Cepot. Si Dawala ini kan itu kalawang silapat tangkep. Kurunyung geus si Gareng. Gamelan silokanan tadi kiihan ku si Gareng. Atuh lamun kitu Kang, urang jaga weh urang turun kamar capada tempokeun Kresna kumaha urang lalajoanan. Aduh engal yai bisi kumaha yai. Gatot Kaca lenggah dina setingil bina tirata dina gara telajutisna dina sawaktos ieu mah Gatot Kaca anu kenging dina peperangan malih mayunan Semar Badranaya Astra Jingga Udawala. Wa Semar Enggal Kadewa Pamanegan anjeun. Sah ieu teh kaula jadi raja di Trajutisna. Aduh ayana kamparan sembeuhna diayak ku anak.
paminungutkeun pamanegan jisi abdi manu teu acan sah margi anu bakal ngesahkeun ieu kajantenan teh aya ahli warisna. Ulah waka diangge kumagungan, ulah waka diangge ageung manah, dumeh tiasa ngelehkeun Suteja dina waktu tadi. Boa ti pihak katilu anu teu eureun-eureun hayang ngaramekeun ku jalan ngadu domba. Iye anu jadi paurji si mabdi ayana pangaranana dia jadi. Jadi kaula teh teu pantes atawa pican sah jadi raja. Tebih keneh sun. Apan jadi raja teh ngalangkungan ieu ngalangkungan ieu ngalangkungan. Wuh. Teu tiasa bari jeung kitu wae. Margi ngaran-ngaran raja teh nyaeta pupucuk rahayat pupucuk pamimpin. Tuh. Nya geun upami cara saur sepuh teh mah kedah manjing umur. Kedah tujuh guru. Upami teh acan tujuh guru mah teu kenging. Kedah manjing carangka. Da ngaruat meureun. Sok nek ngaruat turunan ti mana sebutan? Lain saya tama ka mana wae nya. Nyambungna teh ka mana we? Guru dewek hiji-hijina Bah Dalang Nurmi, Dalang Ruat, Bah Dalang Karman, Bah Dalang Samarya, Sarmahya, Bah Dalang Mahya, Abah Kacon Wiraguna. Geus manjing. Geus mejehna peperen. Ke lana. Kusabab ieu sadaya kajadian teh lain kahayang manusia. Da manusia mah teu ngaboga-boga dayana, hirupna, nangtungna, kiceupna. Teu aya nu kapiceun angin Gusti anu kagungan. Anu ngusik malikeun teh anjeunna malah beh dituna salira upami hayang jadi raja teh mah sanes kenging saha-saha meureun nempelna ka rayat upami milih rayat anu milih kahayangna mah kahayang Gusti anu kagungan meureun carana nempelna ka rayat tah ayeuna tanpa aya sah anu nunjuk wayahna salira teh teu acan sah janten raja. Ieu nuju babala gonjangan Semar Badranaya saprapun terawu Gatot Kaca. Nanging saprapane pun keresna seserumputan dina awan biru ngalempakeun senjata cakra eka cakra. Ngahaja kaula teh sasaling keren dina mega anu hideung ngarah teu ka ciri sabab lamun kanyahoan ku cak-cak bodas aduh bahaya. Kanyahoan ku hiji rayat teh kaula gelar Batara ngalempageun pakarang ye Gatot Kaca rasak. Thank you.
sabulur pantrang lah. Dihin pinasti. Dihin. Dihin tadi sore. Pinasti. Pinasti ayana isuk. Iya ngi. Raden Gatut kaca teuninga. Ayah senjata ngablesur. Iya ngi. Kena dening jasad nira. Perlaya tumekaning patinga julur ayunan Semar Pati. Tangaulaan gambaran semeuna biayana dan tembang ye julukan urang nepi ka kieu perlaya tepukuh Gusti Mang. Naon jang lagan Gatot Kaca geningan tesakara-kara hujan angin lagan anom lebih kaperlaya astra jingga Gan, Del. Hai. Hai umur. Ya. Tadi we ngobrol bieu. Keur heureuy tadi teh. Bieu nakol jenglong. Ah, nah. Hai umur. Ya, ari umur. Lebih ka kitu. Lebih ka kitu ta umur ampun. Mokanik tas nabu teh. Biar nak kau jenglong, terus pindah. Pulau yang burak. Nah malah cengir bah. Jol gumujang hari gua. Tah jang. Naon ni siapa? Naon bapak? Belut naon pak? Ulu. Nah juga senok. Juga senok garpu. Ngan piring nau. Tahye tejang senjata linggar kancana. Saha nu bukan apa? Iya teh nu bukan teh mamang ilaing. Nah deuk mah teu boga mamang jahat. Jeng naon jahat mamang diingu. Teu boga mamang jahat. Teu boga mamang jahat. Mamang teh jahat mah. Mamang mana ceuk, Pak? Ieu teh anu bogana teh mamang ilaing Batara Guru Batara Manik Maya. Oh. Jadi Gagan Gatot Kaca teh dibaehan ku mamang ke heula. Ieu teh ai maehan mah lain mamang anjeun teh. Aya jalma nampilin nginjem leungeun ngabon sorot getih buang batu samo di tangan. Tah teu ngarti aing mah bapa lain samo ge. Sok batu-batu ari bapa. Buang batu samo di tangan. Nepak ceret, nepak cai malang ceret. Tah nepi ka ieu ge dewek geus kolot. Teu apal teh kana. Aib nepak cai malang ceret teh kumaha aja. Kieu. Jadi hartina nginjem leungeun. Maksud nginjem leungeun. Ieu barang teh aya nu nginjem. Oh, meureunan langsung we, paehna mah lain ku Dewa Guru tapi aya nu maehanana. Tah kitu. Mun ta tadi kitu acuh. Ulah nginjem leungeun deuk sah leungeun saha nu diinjemkeun. Boro-boro jeung injeumeun ngan dua-duana. Aya hiji ge budug. Aya hiji ge budug. Bapak dewek mah tara jelas aing ngomong ge. Aya suku hiji ge ku kenal pot. Aya kieu cenah. Samping tinun teu tungtungan. Diketek teu dipihane, diseuseuh tara baseuh. Dipoe teu kalanggangan.
putri gelis jajaweran, engkau gelis teun jajaweran. Capetang tara nyarita, engkau capetang tapi tara nyarita. Sok terasa ya. Akal bapak. Semar tadi ngomong. Iya layon akan Gatot Kaca tungguan ku ilai. Ah, congki coba. Lamun nungguan sanggup ngebul daek. Ayo ayah kia nungguan bangke mah pisionan pak. Karena tuangan wae. Eta mah deuk kumaha kumaha ge bapak percaya ka bapak ulah nepi ka agan maot we. Nu kahiji bisi aya mamalana ya nu paeh mah. Tuh, teu dikengengeun apan. Tuh. Tah, anu kadua mah ah teu pantes we abdi kedah nungguan mayit wayah ge mah. Lain pakeun. Oh, kitu nya. Hanas bapak deuk ka Sabrang, deuk ka Palembang, asal balik mawa kurupuk we. Anu penting buru-buru balik deui. Heuk atuh wae kitu mah. Dewek deuk hanjat ka Suralaya, deuk hanjat ka Jagatnata, deuk dipenta pertanggungan jawabna. Agan, agan anom Gatot Kaca kulit waruhanggana rutulung truk. Wah. Eh jampe nama kitu deuk bapak mah. Tapi hatena mah lain teh. Kulit baru jangan lulu baheula mah. Satruk. Kemang cakra kinayungan. Kemang malati sapasang. Besok waras saiki waras. Waras gamparan juragan abdi. Sudah dina kembang ojapen. Ya, dina kembang. Kemang gadung, kemang bolen. Kembang bangke. Taun make kembang bolen mah agan cageur terus ngigel. Ya. Raden Gatot Kaca kupar antawisan Semar anu dijabah nu majatakan kagungan Gatot Kaca lilir ia perbangunan mimpen sare kaluhuran sarena namu salanya. Eh agak wah Semar kunaon kaula tewa asa hudang sare agan teh aya nu ngarogahala mung candugih kana waktosna ai nu ngarogahalana teh undulur nyaeta Jagatnata minjemkeun cakra Udaksana. Eh, ngijemkeun senjata linggar kancana kitu maksudnya. Jadi ayeuna kumaha? Ayeuna agan atosan di dieu sareng pun anak si Cepot Sidawala. Wa bade ka mana? Bade handap ka Jagat Sumalai. Ayeuna keneh. Kaulah deuk hajat ka Jagat Suralaya. Kantenan Kakang Semar. Eta geuning. Pucuk pun kelanan. Kaulah ngagero ka dua belah pihakna. Pihak hidup Gatot Kaca sareng pihak anjeun. Pertiwi Suteja Arimbi Bima kempel mangkih kaula bakal mere wasilah wayana yeuh nagara pringgendani dua belah pihak antawis Suteja Gatot Kaca Pertiwi Arimbi Bima Kresna Jagatnata anu sanggup bakal ngarengsekeun ieu pacogregan. Wah Semar geuning kitu Eyang Jagatnata ti Suralaya. Aeh mangga Ki Adi. Oh cai sunah di pengker we.
Terkadun cari dek ilahnya gampang deh. Kepungkur paturai bineng terang pada pandai. Pandai Rang Sukasari dadap cangkring di Nagawi ngajajar pantai-antai paingan tegenah teing gara-gara rek paturai sameme kaji barusan kurasa gampang deh sameme kurang kapisah kurapa depan deh pepeja jalan kabibu meser kupat yang gorengan pepeja pamitos wangsul ulah upat kagorengan merenung di majalaya saparos kau maku rombongan dia bisa para kanca wilayah kalapantan dia bisa para apun dan kasadayan dilihaya kalapata barandong di Majalaya saparastika umaken rombongan bisa daya tetiasa nyuga makan nyuga makan biasa nyuga makan bili kira tata titik kira tata titik Dili kirang kata titina nada agung pangaksami urang Sukasari pangaksami kau tanyakan kadanu hartosna acan sayap siam abdi sapara kanca sapara kanca sanes kirang sana sakadap deui waktosna parantos tungi simabdi sapara kanca sumajak bade pamitan penung situ
Gunung Guntur, Gunung Guntur. Ula Bandung, kusakitu Rasukasari, Unsala, Silingampura. Jalan nak ke Pasir Langu, jalan nak ke Pasir Langu. Tengok kecengolem jalan negara jangan lupa. Amit mundur kasadaya kaum dangu. Cakap sosonoan sekedap dun bakal pajauh. Ayang nak katuncar hidang iraha kajam pangdei. Kayang ngandung perlambang anusa seperti ngalangkong. Ayana paturai tina iraha pada pangdei. Pasarek melibanang nyarawi ibulahan. Ya tiraka silang maya talap gak karang pawitan. Hidunya bapak disenang lamun goreng lalap tahan. Bili ayah dak kalapat katung ulkupati maaf sekarang dimangsa. Bili ayak kalapatan hapun tenanu ditedang. Kenapa kurang waspada di dunia kurang barang. Sameme kaci barusa malah cocok ngawan hela. Salamat kaci langka bener bakal salamat. Sameme ending papisan urang sosonoan hela. Para kanca di rambangan buta komara. Majalaya yang ciparan kajati sore yang deh. Ngute di palakan koreta tembong sadas. Sadaya pada paturai mugi di tepang kandai. Gatut kaca incu eyang suteja, incu eyang arimbi, incu eyang pertiwi, kresna bima. Ia kejadian teh, urang cokot hikmahna we. Pandina katerangan oge anu cek hartina sing pinter syukuran kanu maha kawasa bakal ditambah-tambah kanikmatan. Tapi sabalik malah dibalik musibah teh bakal aya anugrah. Tah ieu sabenerna encan waktu hak
jeung lainna etah nagara. Da kege aya nu ngaturna. Ke oge aya nu nyahoeunana. Ulah jadi rebutan ieu nagara. Sadaya lagi lain urang nu boga angin Gusti nu kagungan. Kuasa kitu eyang bakal ngarengsekeun sagala raraget anu di alam dunya. Tah ayeuna jarina kieu teh meureun kudu ngawaro ka eyang Kresna kaulanu moal bade baha eyang Bima. Moal bade baha karos eyang. Tah kitu. Pertiwi arimi tepi nona mah kaulanu mah nganyangakeun. Wates ieu mah heulaanan. Anjeun teh kudu silih hampura. Sabab daya deui senjata anu pangampuh-ampuhna. Iwa ku silih hampura. Cing saha jalma daek ngasongkeun dua dampal panangan. Bersih hatena. Leres percaya ayana nu maha kawasa. Bakal dipupus sagala dosana nu gede jeung nu leutik. Malah sabalikna lamun manusia. Geus siling pangbedang walang. Curuk tuduh acungan surak pabedas-bedas. Pagirang-girang tampian. Eueuh nu daek ngasongkeun dampal leungeun. Eueuh nu daek ngasongkeun salam. Nu maha kawasa bakal mere ajab ka manusia. Ide. Tah kuaha sakitu eyang. Ayeuna deuk hanjat ka jagat Suralaya Pek geura silih hampura. Jagatna teu hanjat ka jagat Suralaya. Parantos rengse maksadna ngakurkeun dua belah pihak. Sagala rupa perjuangan bakal aya pangorbanan. Patih Mega Bodara anu jadi korban. Nemahing patih antawis irbutan benteng. Kang Semar. Iye, nun. Mangga geura ijab kabul, Kang. Ujang. Carios parantos tutup. Mangga urang reureuh sasanti bari mikir. Lampah urang nu bade dongkap. Salamet Bapak Hajat. Salamet. Salamet para panonton. Salamet. Salamet tamu ulema nu tebih nu caket. Salamet. Salamet anu ditongton. Laras. Kumargi sakitu urang ngabujeng kasiluman nya cu. Mudah-mudahan cing salamet di perjalanan. Amin. Dah, dah. Mangga. Tutus rampung ke panghalan kembang pinetik sedeng sinebaran merdeka. Para mitra sadaya kaundang dina lalakon cariosan rebutan pati di benteng Kikis parantos rengse anu digarap ku Bapak Dalang Sano Miharja dina lingkung seni Duta Komara linggihna ti Kampung Bojong Sari Desa Bale Bandung Jaya.